Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya-barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillah barayanya. Kudanget ayeuna urang masih dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran. Nah, baraya saurna teh ayeuna teh Kang Haji Banda, Kang Haji Channel sareng si AA Bos Majalengka nuju ngadamel iya gazebo cenah saurna teh. Tadi ngontek Kang Oje ya bi nuju di base campna cenah, nuju di base camp nuju ngadamel gazebo. Tah kok kitu naon baraya ayeuna urang gaskeun wae cenah. Kumargi Kang Haji Channelna tos aya tos aya baraya cenah nya Kang Haji Channelna tadi mah ngenyo heula cenah. Aduh bawa mah urang gaskeun we baraya. Wah tuh baraya tinggal Pak Haji Banda sedang Bos Majalengka baraya nuju ngarakit tapi oh iya gini. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Nah namanya nongol Pak Haji, kamu nawa Pak Haji. Waduh tuh tinggal baraya. Iya Kang Haji Channel man we sumping tuh sanes matos ngaranna kieu ya. Alah tah ieu Kang Haji Channel ya tinggal tuh alah. Aduh Masya Allahnya tinggal ya. Aduh Masya Allah lah kalau baraya tah ieu Kang Haji Banda sareng si nuju proses pembikinan gazebo cenah. Jadi Kang Deni Setiawan sareng baraya-baraya Kang Channel anu ti Tasik, ti Majalaya, Majalengka, Subang, Garut. Tah nu bade silaturahmi gaskeun pokona mah ya. Nuju di bebenah heula. Jadi rotan baraya nuju rakit ya nuju becam-becam cenah. Kumaha ina baraya tuh Masya Allah Apa semua suka capa ya jika diolah dengan tanggung baraya Haji Channel aja weh ngamanoran baraya tinggal tuh alah tarik Kang Haji tinggal saja nuju ieu Kang Haji Channel kieu we baraya ya. Masya Allah sing sehat Kang Haji nya. Aduh aneh ya telur teh ini tuh gede dari you kind of wow.
aktivitas ngadamakeun gazebo. Kumargi Kang Haji channel sareng Kang Haji Bandana nuju keluar heula cenah. Duka ka mana kalana barayanya. Pokoknya lah kabaraya-baraya Kang Haji channel sareng Kang Haji Banda tong hilap seueurkeun rasa syukur, perbanyak sholawat, perbaiki sholatna, insyaallah pasti ku Allah ge dimudahkeun, dilancarkeun, berkah dan sinareng lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.